Langgung tipayun simkuri ngahaturkan rebu nuhun ka bapak pengatur acara anu mana mantena parantos masihan waktos kasimkuri kanggo nampi naon anu disanggakeun ti atas namina sepuhna calon panganten pameget. Namung sate acana nampi sihapunten kasadayana para tatamu rombongan ti pihak calon panganten pameget atas nami pun lancet sakula warga boh bini sumping na kaya tempat kirang utamikeun kirang titi kirang tata kirang duduga sinareng peryogane baik dina tempat na sagala rupine sihapunten anu saageung-ageungna sanes henteu uninga sanes henteu terang pun lancet sanes henteu hoyong sae sanes henteu hoyong ngugemakeun dina tempatna baik dina sagala rupina. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim daifah. Sing saha jalma anu ngamul sing saha jalma anu iman ka Allah jeung ka Rasulna maka kudu ngamulyakeun katamuna an mawi dina ieu saah ngalangkungan lisan simkuring boh bilih pun lanceuk kirang ngutamikeun dina sagala rupina sihapunten anu saageung-ageungna. Thank you.